sesuai jeung aturan akhrijhu badunya min qalbika fa inilah ajma'u hubbi wa hubban dunya fi qalbin wahid. Kaluarkeun ku maneh cinta dunia di jero hate maneh, sanyana kaula moal ngumpulkeun cinta kaula jeung cinta dunia dihijikeun di jero hate. Mun ente cinta dunia berarti teu cinta Allah, mun ente cinta Allah berarti teu cinta dunia. Mulai kuari ngageser urang ti mimiti disederhanakeun pait. Eta teh pait memantak perjuangan eta leuwih tibatan perang lantaran ieu mah terus wates wangeuna datang ka maot maksud. Berjuang eta pait jasa lain lalagaan terus orang menghindar ti jelema, menghindar ti syahwat, menghindar ti lazat, menghindar urang bisa babarengan jeung makhluk tapi menghindar jago. Ketika orang tu bisa uzlah, ayana uzlah teh lain sauzlah-uzlahna orang moga maksud. Jadi henteu meunang ku urang datang-datang uzlah batu meunang. Nu mantak diperdebatkeun di universitas tentang uzlah, kok ada uzlah sementara syariat kan ini harus bergaul muasyarah, sementara ada uzlah moal kabahas lantaran lain perjalanan. Duatan ka ieu rage moal. Nah, ketika kebutuhan urang teh ka Allah, pasti jelema bakal hayang uzlah. Mau tidak mau kudu uzlah imah di imah bae teu bergaul jeung batur uzlah ngaranna. Wa imah langsung ka gunung Kaleun. Eta teh mungkin setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun kumaha rapihna beng beresa kecerdasan urang. Ketika orang cerdas, datanglah usul berubah perasaan. Karena dunia geus teh hayang, jeung jelema geus embu, ngadenge suara jelema geus embu. Nah, tidinya lah instruksi ti Gusti Allah. Balik deui maneh ka masyarakat, balik, wajib maneh balik. Lurus-luruskeun makhluk. Anu perlu syariat-syariat, nu perlu tariqah-tariqah, nu perlu hakikat-hakikat, maneh nuntun makhluk sesuai jeung kebutuhan makhluk. Nu butuh syariat tuntun syariat, nu butuh tariqah tuntun tariqah, nu butuh hakikat tuntun hakikat. Di mana geus aya kabeh. Kuari mah urang deuk nuntun hakikat kumaha aja urang lagi hakekok. Deuk nuntun tariqah kumaha urang lagi teu boga guru. Nuntun teh syariat tapi totorekatan, nuntun teh syariat tapi hakikatan. Lagi begat tuh kajian kumaha. Mentak kita turun deui ka BG. Nah, kuari mah statusna wali. Geus teu cangcaya kajian kumaha ge ngirain dituturkeunana. Ketika nyalateun teu kayang sholawat. Ngirain kan? Ieu mah haju bae ngabisiki sing ada sholawatna nya. Ngada hitung pangitungkeun nya aing hitung 5. Emang 5 henteu saurang kan hitung 5. Mana jelemana? Sulalu ngomong. Aing teh hitung 5 padahal hiji. Bo kiai korupsi sholawat diririwaan saya kajian buku lagi. Ngariung kadole jauh Ambonna. Kitu kene silaturahim nu kadole teh berkatna. Tah etalah nu cilaka, tapi lamun geus secara tadi teh jelema geus saya embung kana dunia jeung makhluk untuk tegep. Ngariung atuh sesuai jeung syiar, kitu kene magahan ngaji sesuai jeung aturan, kitu kene salat geus eueuh sama sakali mailul qalbi anu kecenderungan hati kana dunia hiji be Allah. Nah, kitulah para wali-wali Allah Subhanahu wa taala. Ieu carita endek datang ka dinya teh pait pepegatan. Urang cicing di imah jol bae calon bupati. Waalaikumsalam. Ngobrol-ngobrol abdi aya kepentingan. Bade aya calon ngazam yang bae calon mohon. Urang sasalaman guriwa 10 juta. Nganeng bae urang ieu duit tok amat 10 jutanya.
Ieu duit pan teu halal, ieu pan mah duit sogokan. Jalamun teu boga maksud batilok sedekah. Cilok sedekah berarti nyada sedekah teh aya karna. Berarti kan cek dina fatul muin ge haram. Boro-boro eta murid datang ka kiai aing izin tas balik teu mere sedekah eta teh pan haram cek Imam Zainuddin Malebari. Eta teh ku sakitu bagi haram komo datang calon bupati nu tadina tilok mere kuari datang aya karna mere berarti kan haram. Nah, geus ngajogrog di meja 10 juta. Di deuleu we kurang. Gede oge. Kamanakeun. Aduh, insyaallah. Abi lamun di dahar sabulan mah teu kudu balanja hese-hese. Teu kudu hese. Duh, kumanakeun. Wali motor dipake ku urang ditumpakan haram. Belikeun ka baju dipake haram. Di dahar jadi garang-garangna daging jadi getih. Wah, berabe. Kumaha ieu sia? Bikin ka kotok bae kitu. Kotok mah teu beukeun duit. Beukeun ka popan. Nah, jadi di catuan ku kotok-kotokna dipencet akur-akur wae. Urang bingung. Tah, cek yana jaga saya ieu. Lah saya batul maneangan di mangga saya di imah. Ya halal mukosieun. Haram ge lamun menta, ai dibere ge batul masalah, no problem. Wah. Geus datang ka dinya. Geus mandeg datang ka dinya racun aya di awak. Jago ngaji nyana, deleuk. Jago ieu teh pelebak kituna. Jababari ngaji nama tu alpiah urang sahe-sahesena ge terus diulik. Kabelah itu nama nyai-nyaian mantek itu kene asal mau martil bae ge gampang. Ja usul fikih dan lain sebagainya ngaji mah gampang, praktekeunana ge gampang, tapi pelebah eta. Aib. Sedengkeun di dinya bakalna. Sinaran ilmu mah di dinya. Eta rahasia pribadi jeung Gusti Allah tah mah. Geus teu kudu ditembong-tembong ulah ai di hareupeun jelema bangun hebat jasa popoyong kodan tawadu aing tawadu gorenganan sakumaha ore koros sinar ilmu balaya jagokeun ngaji di dinya datang ka didarengekeun turun dipake bage moal ka jeung kumaha ge yakinkeun moal racun na di dinya atuh lamun jelema kabeh wararo ieu di Indonesia ieu kuari bohong ujianna pamarentah sieun atuh ka kiai kulantaran kuari mas kiaina teh diome ku pamarentah kama qala almarhum Zainuddin MZ cek Zainuddin MZ itu singa macan dia disegali dan ditakuti itu kan karena di hutan. Tapi kalau macan sudah ditangkap, kemudian dikurungin, ditonton anak-anak, bisa ente Zainuddin MZ. Iya kiai hebat sote ketika lu lompatan ti pemerintah dibere embung naon embung ai maka Allah sieun ketika kiai dikurungan ku Golkar diome. Ini kiai omean kita nih. Oh, MZ eta hebat biasa. Hebratnya anak kurungan. Ngomong mah bisa mereka kurungan jana ge aduh tapi aja babalik jana mah bisa. Nah ieu keur carita naon kitu ngaranna sinar ilmu bisa sinaran sote Mama Satibi waro bisa sinaran sote Mama Bakri waro belah dieuna bisa sinaran Mama Asnawi Syasnawi Caringin waro Bladieuna Abuya Dimyati Cidahu nu mantak aya sinaran jaga gajina mah akur bae teu kaharti ku urang gajina. Urang kula gaji ditu jeung 3 naon nu diombaca naon nu disurah teu kaharti. Keterbatasan urang meureun atawa nyarana ngaprong ka mana bae ngomong. Nu jelas mah teu aya kaharti aya henteu. Tapi kosono bae hayang bae ngadengkeun waro. Abah ucu urang mencari tafatul muin di mamana akur bae. Batul muin mah jak kitu-kitu keneh surah lah tapi lagi beda sautak saeutik gayana doang tapi kunaon teh dipake ka resep waro. Ngayangan lu polo nu bisa aja sabua aya.
sinar ilmu ketika aya racunan di awak moal aya nu ngadengekeun. Oh, ti lurah legem. Di camat rau, di bupati. Waduh. Ada tangga itu. Tungguan dek nyaritakeun lanaon ge eta racun nu kadengena racun. Ketika jalan nyaritakeun ku masyarakat teh jatuh lain dukun salat naon racun. Nyaritakeun dukun wudu jalain dukun wudu naon racun. Nu kadenge racunna. Saha nu daek sih ka racun? Nah, iya kan orang perjalanan kita tepait. Pepegatan yang televisi ku ari mah teu sanggup. Aing mah cenah daripada pepegatan yang televisi malah mendingan nah geusan bae hirup. Oh, bodak parah amat sih. Mukhalid. Jadi mukhalid di televisi. Pemikiran orang yang televisi mukhalid itu kene apa dan lain sebagainya. Jararau. Pepegatan, lalaunan, setik, trek, kurang katitipan ku ilmu iya, ilmu Gusti dititipkan ke orang. Wali alimil ukhra alamatun turo. Kurang nggak menyaritakan kepada azkia isin. Wali alimil ukhra alamatun turo layat lubu dunya bi ilmi masaila. Ulah sok ngangan dunia ku ilmu. Kuarima ilmu pakai ngangan dunia. Aduh, masya Allah. Lain ilmu lain alim akhirat teman karena alim dunia. Alim su karena ulama su. Asal ilmu dah dipakai dengan dunia ulama su. Geus bal beres. Maka kajian zakat harus itu. Iya perjalanan menuju ke Allah. Iya mah ala kadar bae heula ala kadar. Singrai-singraikeun teg. Engke Allah nu mere. Rahasia eta Allah nu mere teng aya perasaan seperti kumaha di hati urang. Perasaan deket jeung Gusti Allah hese nyaritakeun kan deket jeung Gusti Allah lantaran lain di hareup, lain di luhur, lain di tukang deket. Japat Allah mah mukhalafah lil hawadis tapi perasaan urang deket eta nu hese. Eta nu hese. Urang menyaritakeun kita menyatu dengan Tuhan. Teu meunang lamun lain keur urang makom ta'allum mah. Sebab naon? Atupan urang mah makhluk, Allah mah khaliq, pan Allah mah mukhalafah lil hawadis. Di bahasa, posna bahasakeun zat. Jatuh meunang bahasa zat ka Gusti Allah pan aya zat patut mah kudu murakab. Atupan aya deui bahasa, ieu mah keur carita, berbelajar tetep bae zat Allah. Aya ngaran zat atupan kudu murakab kajen kumaha ge. Moal pati-pati disebut zat eta teh lamun teu murakab mah tina anasir-anasir. Ye, tapi kan eta bahasa, di bahasa iwati zat nginjeu bahasa. Ieu ge sarua menyatu dengan Tuhan. Ieu teh nginjeu bahasa, teu meunang disebut wahdatul wujud. Teu meunang wahdatul wujud teh nu hiji nu tunggal we ngan Allah. Tapi deuk kumaha ngabahasakeunana terjemahan perasaan batin. Nah, akibat orang pepegatan jeung kaladatan jeung syahwat lalaunan eta teh bisa 1 tahun 2 tahun bari ditapakuran ku urang terus dihina-hina dunia teh unggal poe ku urang teh sia hina dunia teh hina dunia teh sia isuk teh deuk paeh make jeung dunia isuk teh sia teh deuk paeh nanahonan terus bae kitu bae make jeung aya jaringan-jaringan segala kos kitu isuk teh sia paeh kumaha mun isuk paeh tanggung jawabna terus bae nya dunia teh hina terus nya isuk deuk paeh dikitu-kitu teh urang teh kos lalagaan tapi terus bertapakur urang ke satu ketika Allah merek hese nyaritakeunana kakarak dibere saeutik doang dibere saeutik geus bakal poho ka sagala embung bau jeung sasaha nu tadina mah kamari mah embung bau teh urang ngahaja capek kuari mah embung berangkat ti diri asli ai kamari mah kan urang merkep-merkep padahal mah aya hayang ngan urang perang kamari mah perang merkep-merkep bunga perkepeun padahal menyana ngajak mun perkepeun hayang urang aya hayang dengarana urang perang di nafsu kuari mah berangkat di jati diri urang emang geus teu hayang kuari mah lain deui tah nu tadi mah urang teh kakarak ge urang suluk eta mah perang barang geus usul urang teh hayang nu mantap
urang teh mimiti nama urang ka Allah, kabelah itu nama ke kurang ku Allah, belah dia nama urang ngadoa, belah itu nama urang dibere. Mentak kurang-kurang lamun ngagorokeun masih keneh ya Allah ya Allah ya Allah, berarti eta teh makom suluk jauh keneh jeung Allah. Tapi lamun geus deukeut bembung nyebut ya Allah sebab naon perasaan diri aya Allah teh dik naon ya Allah urang gegeroan sote kanu eueuh jaed ka dieu eueuh lamun aya mah atuh naon digero-gero aja jaed nang aya di hareup kitu keneh ka Allah urang Allahumma teh Allah na perasaan eueuh jauh ketika aya mah dik naon Allahumma mentak wali mah telok ngadoa embung aing ngadoa ditita ge embung ieu mah ngadoa ambal aya wanyah mimiti sakieu urang lantaran panjang diturunkeun ka dieu sugan teh geus naik deui urang sugan teh turun deui geus loba atina pi dunia nambah deui bae deui ieu angel jasa ieu bahkan ngancam di jero hate engke-engke deui mun nya nu ngadoaing mandek balik panjang awat doa walaya wali nu panjang-panjang ngadoa mah isin doa teh menta. Nah, ieu carita jelema geus usul ilallah ala kadar doang tah. Perjalanan ala kadar capek tah perang capek tah. Tak suluk tak eta teh ngobrol mah bisa ngan 20 menit jadi. Praktek 10 tahun jago 10 tahun. Orang sering ngahuleng ai bangsa ai geus suluk mah sering ngahuleng kieu bae. Ngabersihan bae mantak ajengan kakak Banjar tanyakeun ka nu di Banjar jangan kakak bapak mana boga gurunya nama jangan kakak nya mun salat kieu makmum geus darangtung kana kieu sekar di urang keur naon eta teh batin anu dek di nol ke aya cara-cara kadang giler santri man malum santri berbeda kan santri mati jadi nyana ka tukang heula kieu bae santri karena nungguan guru ke can bisain nyana mah ibadah santri mah blon santri mah kos gitu hei nyana keur nol kan aing mah ti wudu keneh geus nol blon santri mah tuh salah kerdas geus eta istirahat kayak geus mulai geus setengah jam leuwih kadang-kadang sajam nangtung bae sajam kadang-kadang aya sajam na nangtung mentok carang boga muatan kan carang aya nu ngamamum lamun lain nu kuat-kuat amat mah nggak cara santri apa saya itu giliran saya dengan kakak los ya kan itu kekuat nangtung aing kekuat memehna nangtung tuh angin mungkar sama hikam panjang mentak ngaji di dia di Cipari nah gitu hikam nya da mun ceritakeun hikam lazat bangunan sebab aya di dirina nya salat geus teu neuleuh santri sabodo deuk aya deuk nu ngamamung dua bodo malah kadang-kadang nya neuleuh ka tukang seuri we seuri maksud seuri teh deuk ka mana ceukna deuk ka mamung mending indit ceukna mending nya embung di mamuman embung hayang sorangan bae cenah mah hayang sorangan embung di mamum pan aya urang marah woi siap goblok imam ieu nya mau mati sia ka aing teu sopan sia nya nama embungeun tuh nu luhur mah jadi embung malah mah embung tapi tetep loba bae engke geus setar karak loba mulai Allah anggap geus dirobah-robah geus dirobah jana asal geus mulai bae eta memehna kitu keneh diuk ya nama mundek ngaji yuk penting mengaji ngaji rohbiah atau fatul muin segar ti ku urang kieu santri geus ngabayar nyana can mulai
dikira isi mulain aja kan. Ye, bingung ulang. Lewat sekurang ngarokok deh. Mending mun meren teh Pak. Saya jaga kakak. Ayo lo barengi training. Iya nah. Ngalandur lagi. Dek ngaji ngalandur lagi. Ya benang. Kayak dia deui. Tinggal urang mah hidup jam sabaraha ngaji nah. Yes. Masya Allah hese. Kos lalagan buah pun mantep luar biasa. Hese. Di jelema-jelema anu ngopenan batin teh kos kitu. Embung nyari panjeuskeun ku sasambu. Yesus sorangan. Ku pamajikan ku anak embung. Yesus sorangan. Ngejembrengkeun sorangan. Jokot sorangan. Embus uni tabat. Geus hese urang nurutan kos kitu na geus hese. Oh, mana ku ari nu kos kitu. Ieu mah kiai teh kos Firaun ya ku ari. Guru ta eta ese dituturkeun eta nu kos kitu. Masyaallah kali. Urang nyaritakeun nyana bae geus hese. Komo nu lain-lainna deui. Nah ieu keur carita perjalanan pait. Urang lamun dibere ku pamarentah nekadkeun haramkan pait. Ketika manggih lazat syahwat urang mimpar-mimpar setik-setik bae. Kalazatan jeung syahwat teh hayu kurang diperangan teh engke Allah mere. Tetep aya lah. Nah, jadi teu kaluar tina sabab jeung hikmah.